anu mantak orang embung wakabalik kulantaran asup ke kuburan teh cina poek sempit di kuburan teh poek cek saha di kuburan poek ayo cek saha ulah diukur ku otak maneh ja urang keur cicing di jero beuteung ngarasa poek kapan teu di jero beuteung ngarasa poek teu caksa teu ngarasa poek di jero beuteung ngarasa sempit teu sempit caksa di jero beuteung teu ngarasa sempit di jero beuteung teu ngarasa poek kulantaran diukur lain ku otak urang ku keagungan Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad din wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi ajma'in amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa dzakkir fa innadz dzikra tanfa'ul mu'minin alayya. Pertama-tama hayu urang sami-sami manjatkeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu maha suci anu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang kabehan terutama nikmat iman dan Islam. Salawat miwa salam mugia tercurah keharibaan baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oke ka para keluarga para sahabat-sahabatna oke ka para pengikutna dugi ka yaumil kiamat amin ya Allah ya rabbal alamin. Al mukarramun para alim ulama, para asatidz bil khusus, ka keluarga besan anu ti kresek. Anu mudah-mudahan aranjeunna terus bisa nyambung silaturahmi. Kuasilahna acara ayeuna, oke alhamdulillah kumpul. Orang doakeun mudah-mudahan diparanjangkeun umurna. Ditambah-tambah ilmuna diberkahkan kahirupanana amin ya Allah ya rabbal alamin. Itu disebut hiji-hijina Quran dalam kaulah ta'apal ngaran-ngarana oge tahilap kah para kasepuhan nabil khusus nupang sepuh-sepuh nabah haji pendi anu dugi ka wengi ayena hadir sehat wal afiat walaupun geus bau taneuh tapi tetap masih semangat, masih semangat kulantarannya nama bisa nebak sesuai kejengcang al-maghfirlah hidup itu kita harus selalu semangat jangan sampai padam bagaikan dua lilin yang satu nyala terus yang satu nyala hidup nyala hidup nyala hidup kira-kira mana yang lebih dahulu habisnya Bapak Haji Pendi kira-kira kalau ada dua lilin yang satu nyala terus yang satu nyala hidup nyala hidup nyala hidup mana yang lebih dahulu nyala terus tayi nuduhkan semangat kulantaran tepat teka badin dua-duana bakal habis karena nyala terus dengan nyala hidup itu sama-sama dengan nyala terus nyala hidup tidak ada matinya nuduhkan masih panjang umur kene sebab geus teka tebakeun oge ka para qori anu luar biasa terhibur abajin toh datang ka ngedeng hees anu kuduna manjana anu ngomongna kulantaran ku indah kuduna manjana eta suring sajam setengah sedang anu pertama sajam setengah anu kadua sajam setengah indah bacaan lamun bacaan tilawatul Quran anu dibaca ku orang-orang ahlina indah
ngenahin walaupun dalam keadaan ning hujan segala macam. Masya Allah, orang rakin, mudah-mudahan para kori-kori orang supaya selalu sehat walafiat, terutama ndek menghadapi bulan Maulid. Masalahnya panitia jadi deg-degan kalau korinya kurang sehat. Kalau dai-nya yang enggak datang bisa Bapak RT cancel dulu. Kalau kori sakit enggak bisa datang, siapa? Masa Bapak Haji Pendi? Subhanallah. Oke, ke para arwah-arwah nuka beneran hadir kulantaran hujan tedara datang, tetangga-tetangga terhadir karena tiris, akhirnya digantian ku para arwah, alhamdulillah pinuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, anu penting ayeuna kula can nyaho ieu acara naon sebenarnya. Diharewos ka kula kieu keur subuh hadirnya ke penting acara naon ngatus. Oh nya ngaratus, eh horenganan kok tadi doana doa ita orang ieu mah keur 7 bulan berarti dihiji kenernya. Subhanallah, tu orang doakan ku orang nuker ngandungna nyaita putri daripada Bapak Haji Maman Al-Kula nyaita tereh boga incu Siti Agis. Agis Belah ya pohon Siti Agis, mudah-mudahan disehatkan nudih kandungna oge sehat, mudah-mudahan dilancarkan lahirna teu aya halangan-halungan nanaon seperti endog digolondongkeun di jero beuteung. Sat masya Allah. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, penting ayeuna sebenarnya mah lain hayang ngadengkeun tausiah. Nu kahiji hayang geura ngadahar berkat, lamun geus ngadahar berkat beuteung seubeut tinggal molor. Tapi kilang kitu ge idhalus surur ka tuan rumah anu dikeresek jauh-jauh datang ka dieu ge. Masih kuatin keneh komo urang nu deukeut. Ieu mah lain deuk tausiah, cuman ieu doang. Mengingat omongan Al-Maghfurlah bahwa ieu adalah 7 bulan acara kekebak. Kekeb teh tutup, tutup non ngaranna teh sok aya dina pariuk tutup, ta tutup pariuk ngaranna kekeb, lamun dibuka bah nandakeun ieu Agis geus dibuka tutup. Nah nu biasana pake calana geus ulah make calana karena tutupna geus dibuka geus. Jadi mun jarak eta mah bayi geus siap kaluar. Kekebah. Geus bisa siap kaluar geus kolot teh bahasa Sunda mah. Eta bayi di jero beuteung teh betahin. Betah. Bahkan ditanya ku malaikat, "Hei bayi sia, engke bakal na waktuna ka dunya turun?" Akhirnya di mana dunia? Dudu itu ramen deh. Dunia mah tempat fitnah, dunia mah tempat cobaan. Cak bayi embung mendingan didi beresep, hayang dahar tekudu macul, hayang minum tekudu meli aqua. Ngenahan didi mah teu bisa, maneh waktuna kudu kaluar embung. Ih, iba perintah Allah. Laju kula lamun engke lahir kudu kumaha lamun hayang dahar. Kula lamun hayang nginum kudu kumaha. Bahasana teu paham kula. Cek malaikat geura ka ditu bae, anjeun bakal paham, anu ngadengena ge urang dunia bakal paham. Tenang bae, tenang. Kaluar bae. Masya Allah. Orok serut lahir ke alam dunia cirik kulantaran tadi nama embung mentahan cirik
Mbung dah. Begitu datang ke dunia, hese benda-benda aja. Celi itu bisa ngadengi, jangan bisa ngadengi. Beteng lapar, aus. Kadaharana can paham meureun urang dunia, tapi masya Allah keagungan Allah subhanahu wa ta'ala eta pahamen indungna pahamen oa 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 diangkat dijejelkeun pentil susu dikenyot subhanallah caknya jahe gusti ya bener ya pahamen dikenyot nyot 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 sebe laju eta orok teh ngompol deki jaker di jerobeteng man teki tengising kok iya barang mantas nginum si susu laju mules hayang mules hayang pipis sate betah ja arate kudu kumaha muka celana can bisa obeh can bisa dibere paham ku Gusti Allah indungna masya Allah pipisnya pipis masya Allah diobehan, dirapihan diminyakan senin itulah keagungan Allah subhanahu wa ta'ala orok embung ke dunia tadi nama ternyata japahaman nu sangat lucu pisan adalah eta orok begitu neluset nempok ayah sasapedahan reset oh juga sepeda dibelikan main sasepedahan kuari manggis tukur di gua semakin pencet eta listrik eta jadi betah masya Allah orok nuta tadi nak embung ke dunia begitu lahirnya ngoka sepeda betah laju kabel dia naken randa gede nempo ayah motor aya mobil aya anu jangkis-jangkis tambah betah bae di dunia masya Allah terus mimping kebal kawau wau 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 jeung dunia mimping betah datang ka ditanya Bapak Haji Pendi sudah berapa lama kah engkau tinggal di dunia kira-kira udah cukup waktunya sekarang berangkat pulang ke sana daek apa henteu aneh dunia anu tatadina embung orang turun ke dunia embung cek al-maghfur lah kula mah teu nyaho hadisna mah dalilna henteu embung bukan kitab nya ngomong kos gitu ilok kitu nya hingkeur di jerebeteun embung lahir tapi ternyata begitu kenal kana dunia embung balik ke akhirat embung masya Allah padahal di bejaan wa inna marji'al muslimi lijinanihi wa inna marji'al kafiri lijahan nam sakitu doang ya jelema pangbalikana ngan dua sorga jeung ka neraka lamun jelema mukmin balikna ka sorga lamun jelema kafir ka neraka surga adalah hiji tempat sangat pinuh bukan nikmatan eta jang jelema mukmin hartina mukmin jelema nu iman percaya Allah pangeran percaya kangjeng nabi adalah utusan tah alhamdulillah urang ku Gusti Allah dibere iman percaya ka Gusti Allah percaya ka kangjeng rasul percaya ka Al-Qur'an berarti urang mukmin bang babalikana adalah ka surga Bapak Haji Pendi daek pulang kuari daek engkeulah aneh beda jeung kafir kafir peh balikna ka neraka geus minta ampun deui mah ka neraka urang alhamdulillah mukmin percaya ke Allah percaya ke kangjeng rasul dibejakeun itu min syu'bil iman cekan saya Nawawi daripada cabang iman kunu kudu diyakinkeun jelema iman balik ka alam akhirat surga tilok salat kajen tilok salat ge tilok puasa kajen tilok puasa ge tukang main ieu teh nangsana slot kajen tukang main slot ge pokona asal pae mawa iman Islam surga Bang Haji Pendi osok main
Slot tilok kan ya. Main slot tilok, main jablay tilok. Paling main slot ya. Emang geus gede gitu mah Haji Pendi ya. Hah, deg ditanya iya, lamun bener kolot, bener kolot. Non beda na daun gedang gajeng leungeun awewe. Daun gedang mah paranti ngempukeun daging nu teuas. Lamun leungeun awewe paranti neuh. Lamun memang eta leungeun awewe ka daging nu lemes teu daekeun teuas keneh bae nu kos kitu ngaranna naon? Sudah. Azmatul tabaras masyaallah. Gusti nu agung luar biasa. Kos kitulah orang hirup ternyata masih kene percaya ja urang bakal ka sorga ca Kangjeng Rasul. Ja urang mah iman. Tapi titah balik ka akhirat ja embung kene, embung ke heula. Kunaon kitu? Emang betah jasa di dunia? Itu jelas betah lah. Mobil beukeuri mah herang asenetis. Bensin gajian mahal gih, jekuari macak kula murah. Teu karasa mahal. Kula teu pernah meuli bensin mahal sebab dibere cara. Lamun hayang meuli bensin teu ngarasa mahal, teu kudu ngomong leteran meuli 200.000. Sek, sabodo amat nya geus hanana. Bener teu? Itu geus bisa bikin berita 200.000-an. Terus ulah neuleu leteranana, itu ngarasa kebakalna murah. Eueuh bedana gajing baheula. Kos kitu Haji Pendi kok urang betah keneh bae di alam dunia jecakna kieu anu mantak urang embung wakabalik kulantaran asup ka kuburan teh cenah poék sempit di kuburan teh poék ceuk saha di kuburan poék hayo ceuk saha ulah diukur ku otak maneh. Ja urang keur cicing di jero beuteung ngarasa poék kapan teu? Di jero beuteung ngarasa poék teu? Caksa teu ngarasa poék. Di jero beuteung ngarasa sempit teu? Sempit. Caksa. Di jero beuteung teu ngarasa sempit, di jero beuteung teu ngarasa poék kulantaran diukur lain ku otak urang ku keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kuburan ge ulah diukur ku otak urang. Lamun urang kuari ngomong ke jeung tangkal asem. Tangkal asem bisa ngomong, percaya? Percaya? Urang ngobrol jeung batu, percaya ente? Bisa ngomong teu batu? Urang jeung batu. Ah, manya ngobrol jeung batu, jeung batu lo, teu bisa ngomong. Urang ngobrol jeung kayu. Ah, manya ngobrol jeung tangkal kayu, jeung teu bisa ngomong tangkal kayu mah. Diukur ku otak urang, iya. Tapi lamun diukur ku kagungan Allah, eueuh mustahil ngobrol jeung tangkal kayu, ngobrol jeung batu. Ja buktina Mang Haji Pendi ngobrol jeung Sarwiti kan? Iya kan? Maimunah, oh Maimunah pohon. Nangkenalkeun kula eta. Nangkenalkeun tekan kula deuk hayang ingetkeunan teu memorina kitu tah. Di mana kana di mana? Di mana? Surga. Lain geureulan dikenalkeun ka Maimunah di mana kana? Di gerbahela ngobrol jeung Maimunah kok bisa padahal siapa Maimunah? Maimunah adalah benda mati, benda mati jamadat jenaon min turab khuliqal insan min turab ay lebo benda mati benda hirup benda mati tapi kan air roh dimana yang gertinya tak eueuh nu mustahil ka Gusti Allah mah. Batu bisa ngomong buktina keur jeung Kangjeng Rasul. Tangkal kayu bisa ngomong dibuktikeun Kangjeng Rasul bisa ngomong. Tah eta asep ka jero kuburan ulah diukur ku otak urang. Caang kok gede kok percaya sebab ca Kangjeng Rasul. Hei Haji Pendi. Lamun hayang kuburan caang inna sholata sa'nyana sholat eta teh nur. Eta teh jadi cahaya. Ai cahaya poek apa caang?
cang lamun hayang leuwih cang leuwih cang lobakeun salat. Salat adalah nyaangkeun hate. Nanti pepadang ati ka kiai lobakeun salat ke cang mah. Itu asup ka kuburan poek moal lamun loba salat beuh cang. Tah bagan ca Kangjeng Rasul innas salata kitu. Saenyana salat adalah korbanna jelema mukmin. Korban adalah korbanna jelema mukmin. Jelema salat berarti korban. Korban teh adalah hewan korban anu paranti mawa urang ti kuburan ka alam mahsyar, di alam mahsyar menuju surga Allah. Itu adalah kurban. Maka jelema nu tukang salat itu sudah mempersiapkan kendaraan ti kuburan ka alam mahsyar, di alam mahsyar ka akhirat. Inna sholata kulat pohon dia hadis nama saatnya sholat eta ngaberat kena timbangan atuh kabeh dita sholat kabeh nyaangkan kuburan ngaberat kena timbangan kendaraan ti kuburan datang ke sorga sekaligus itu sholat tercantum as-sholatu imaduddin tah kos gitulah. Maka kurang kabehan dikumpulkan di dia ku bapana iya calon bayi adalah hiji kabehan orang minta doa napang doakan iya budak nuker dikandung supaya jadi jelema soleh terus solehah gitu maksud nama sebab jelema soleh pasti selalu ingat karena sholat solehah pasti ingat karena sholat hanya jelema nutu soleh jentu solehah nutu tilok ingat karena sholat jadi intinya kia hayang pangdoakan supaya soleh terus solehat sebab lamun soleh terus solehat jembar hirup di dunia jembar di akhirat tak etak orang doakan itu mudah-mudahan nuker dikandung nasing jadi jelma soleh terus solehat contohnya okos Kangjeng Nabi Musa dina ayat ya saking soleh-soleh na Kangjeng Nabi Musa ker waktu dipanggihanku putri Kangjeng Nabi Syuaib. Cak putri Kangjeng Nabi Syuaib. Wahai pemuda gagah, kamu dipanggil sama orang tuaku disuruh menghadap. Oh iya, siap. Begitu lempang putri Kangjeng Nabi Syuaib lempang diharap karena nyaho jalan. Kangjeng Nabi Musa ditukang. Kemudian aya angin menerpa. Sat kaangkat bajuna nyingkap sap kadeuleun bitisna doang nu kadeuleun bitisna kadeuleun sat kasingkap karena Kangjeng Nabi Musa saleh wae maaf ditukang kula dihareup kitu ongkos GPS bae ke lamun ngigung ka kiri ka kanan tinggal bejaan doang ditukang waduh eta nyingkap tuh sakit tuku angin kasingkapkeun Nabi Musa saleh kaharep mung ditukang coba henteu ge kesempatan dong kesempatan dong beda jeung Haji Pendi Pan awewe rapi-rapi kumaha carana nyingkap dibere baso kakarek nyingkap seutik waduh atasin lagi dong boh cuman baso doang dibere pulsa mimping lagi ka luhur set Masya Allah eta mah lain soleh eta mah toleh eta mah tuh nu saleh mah kasingkap ku angin ge embung leuleuh tapi nu toleh mah nu keur tertutup kumaha carana kabuka salah satuna diceritakeun dina ayatna kula poho tinggal nanya bae ka qori gitu innahu minas salihin luar biasa gambaran eta nu kadua Kangjeng Nabi Yusuf alaihi salam waset dirayu ku awewe Siti Zalikha atau Zulaikha orang Maroko aslina Maroko Magribi itu ya kan Maroko ay Maroko itu ya pananan hiji daerah Afrika anu berdekatan kejeng Spanyol iya Maroko iya Spanyol Allah ciptakan manusia awewena Masya Allah irungna mancung okos nongrana bangkong nongkrong endokna okos endokna gak donak ndok sapotong iya nana halis nang ajeler pae masalah matana belok nu luar biasa iya na ya pinggul nang ngebiola maut
Tuh kira-kira manana rambutna ikal mayang bari pirang lain kos diurang buceri asli. Itulah Spanyol berdekatan dengan Maroko. Masya Allah, Siti Zulaikha ditika ku Amir Mesir berhadapan jeung Nabi Yusuf luar biasa. Di kamar Kangjeng Nabi Yusuf diajakan ucup cinecup diajakan. Tapi Nabi Yusuf kumah soleh ente. Kok masih kuat kene be eta Nabi Siti Zulaikha emang kumah gitu make baju sifon nu ipis teh anu segitiga na kadeuleuan ieu na ge kadeuleuan gitu jabalaina ketemuan. Masya Allah sabar ge sop bleh dinyata ngidi gitu cakep bleh dinyata tapi kumah kana ente. Kok Nabi Yusuf kuat kene be dibuka eta sifona panjenengan mah di dieu talian doang teh talian teh tret-tret langsung perluk kandang bertahan Nabi Yusuf innahu minasalin coba cacak-cacak Abah Haji Pendi nukos gitu. Masya Allah itulah gambaran orang soleh luar biasa. Aduh ingat dah mantakan dibacakanlah surat Yusuf dibacakan surat Luqman dibacakan di surat namanya Maryam itu untung tadi sih tadinya Abah Haji Qolyubi di tengah Haji Quran surat mual surat Maryam jenengges dibacakan tadi kukorino pertama gitu titah maca surat Yasin bebil barokah nyana kulantaran tersanggupin etangaran mitoha langsung be overlap bismillahirrahmanirrahim ya Taha mitoha titah maca surat Yasin ngunun eta atuh Yasin teh mitoha. Masyaallahnya luar biasa entah orang ieu mah hiburan doang lain tausiah cakul lagi urang masa kali deui ieu mah geus lain waktu tausiah waktu HS mudah-mudahan sakali deui doakeun anu keur ngandungna supaya sehat walafiat nu dikandungna supaya sehat walafiat oge mudah-mudahan nu dikandungna sing jadi bayi sing badir jelema anu soleh tur solehat amin ya Allah ya Rabbal alamin tah dikula mal panjang lebar sakitu bahe hadanallah wa iyakum ajma'in wa lafu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.